Tempat wisata Kebun Raya Cibodas di Kabupaten Cianjur mimiti didaregdeg ku para wisatawan. Bikin ngungkulan ngajauna jumlah wisatawan dina prepanjang kiwari, protokol kesehatan dilarapkeun secara kekep. Dina prepanjang cuti bersama, tempat wisata di Lalawak Puncak masih jadi pilihan masyarakat anu pakansi. Pikeun ngantisipasi ngajauhna wisatawan di Kebun Raya Cibodas, Kabupaten Cianjur, pihak ngokolakeun Kebun Raya Cibodas ngenarapkeun protokol kesehatan secara kekep. Protokol anu dilarapkeun timimiti mariksa suhu awak, mepejehan wisatawan sangkan make masker turta kukumbah leungeun di tempat anu geus disiagakeun di tempat wisata sarta jaga jarak. Lian ti eta pihak Kebun Raya ngadegkeun satuan tugas pikeun patroli turta ngageuing ka wisatawan pikeun salalawasna jaga jarak turta make masker. Eta teh pikeun ninglar sumbarna virus corona di tempat wisata. Lian ti kitu pihak ngukulakeun Kebun Raya Cibodas ngawatesanan wisatawan anu boga karep vakansi, maksimal wisatawan anu ngadegdeg bisa ngahonta 10.000. Tapi dina mangsa sasalad COVID-19 ukur bisa nampak 3.000 wisatawan. Karerean wisatawan anu ngadegdeg ka Kebun Raya Cibodas teh ti saluaran Cianjur, kawas Jakarta, Bogor, jeung Bekasi. Sama long weekend sih masih relatif tidak begitu ramai ya, karena mungkin hari ini walaupun pertama kali libur panjang di hari pertama, tapi pengunjungnya tidak terlalu signifikan seperti long weekend sebelumnya sih. Nah, untuk hari ini tercatat ada berapa wisatawan yang masuk ke Cibodas? Kurang lebih untuk per hari ini, per jam sekarang ya, itu masih di angka 300-an lah. Oh, 300. Biasanya 300. Kalau long weekend itu berapa banyak? Kalau weekend bisa nyampe 2.000-3.000 sih. 2.000-3.000. Sangat masih terhitung sepi ya? Masih sepi. Pihak wisatawan konservasi Kebun Raya Cibodas oge ngajual karcis secara online. Eta hal teh bikin nyinglar ririungan nalika ngantri di loket. Heri Setiawan, Bandung TV.